warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah ku ayana acara HAPMI HAPMI Hariring Hariring PAMI PAMI Kabupaten Kabupaten Bandung. Abdi reueus pisan ku para anggota-anggota, oke ku pimpinan satu Ibu Haji Siti Mariyati, alhamdulillahnya harus pisan gitu. Terus biasa diangken gitu. Ya, sungguh biasa diangken gitu nya. Nya salam-salam nama Kang PAMI, Hariring PAMI sareng PAMI mugia panjang yuswana. Amin. Amin. Majeng. Seueur, majeng. Majeng. Penyanyi-penyanyina leuwih. Mohon, alhamdulillah. Hatur nuhun lah sakitu. Samu sakitu di Cu BM. Dadah Epi oge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hajah Puspitawati mengucapkan buat PAMI Kabupaten Bandung terima kasih undangannya. Saya di sini dari perwakilan LPW atau apa Lembaga Puspitawati mengucapkan selamat dan sukses dan alhamdulillah acara ini mudah-mudahan tetap selalu ada dan selalu kompak dalam kebersamaan dan terus menjaga tali silaturahmi. Buat Hajah buat Hajah Siti sekali lagi atau Embu, selamat dan sukses buat PAMI Kabupaten Bandung. Warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring ada sagara. Simkuring Sopi. Ngiring bingah, ngiring ngarejong, ngiring dedeuleuh kanggo program enggal anu tadi di atas TV sabilulungan Hariring PAMI. Nah, Sopi kumaha sami? Mohon simkuring sami ngiring ngarojong mugia ka mugia sukses ka payuna, mugia langkung seueur generasi-generasi anu sanesna. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun. PAMI Kabupaten Bandung semangat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sami-sami mangga. Parantos kawagel. Urang lagi ka sakedeunana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Sopi Aprilia, kintun-kintun kanggo keluarga besar SMP Handayani di Banjaran. Sareng keluarga besar simkuring di Lebak Wangi Arjasari, ngawilujengkeun kanggo sadayana, kanggo para penonton. Wilujeng. Anu dipenta satia salalamina lain milik ku geurisna, lain minta ku rupana mengikuti anu.